Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah, moga kanca dan sadayana salamina ayat dina panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Abah rawuh Kang Kevin dina danget ieu masih keneh ditang tayungan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana. Mangga urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Mangga madep sapertos biasa. Ulah hilap lalawuhna kopina sapuratina we pokona mah nyangakeun kanca Wesi Kuning. Yasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugika kurang merenah atuh ngagunakeun peureup teh Yun. Turangga nyorowok lep manehna ngagunakeun gerakan punyuk nyumput mereka kagigireun lawana bari nyamberkeun gerakan tajong kutawaringin tapi kapaksa ngageblos lantaran Bah Ijun geus ngajaul manten ka tukang sarta samemeh turangga bisa naon-naon. Bah Ijun geus nyurudeug bari ngegempurkeun deui peureupna. Duwi ka dinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Turangga nu memangna kasarempak. Manehna kapaksa ngelepkeun di badana. Jerat kabeulah kanca. Bari nyamberkeun ramo-ramona ngagunakeun jurus colok. Deuk ngahancak genggerong. Tapi Bah Ijun teu kurang-kurang cingeusna. Manehna cukup surti. Yen genggerongna deuk ditobroskeun. Kukituna gentak manehna ngagilirkeun badana bari semung rempod. Heuh. Tenggeran kepangna deuk ngahancap pigeulang. Sedengkeun leungeun kencana geus nyeprut deuk mepaghulu. Ngan bae. Turangga nu memang tingkat pangabisana aya di saluhureun nu jadi lawana. Saeutik ge manehna teu ngejat. Leungeun nu deuk dibabuk teh sakilatna kerobahna seterusna ngagriwel kana pigeulang Bah Ijun jadi tibalik dekok bareng jeung eta krawak deui pigeulang leungeun Bah Ijun nudeuk ngababuk sirah teh ku turangga beunang ditewak ku leungeun kencana lep turangga ngareundeuk bari jeung ngagilirkeun badana kabelah kenca deut leungeun Bah Ijun dicentok satakerna nu tumerapna ka Bah Ijun geus teu bisa naon-naon deui manehna kapaksa nyungkruk kebut. Bah Ijun nangkuban sarta tarangna pisan nu pangheulana bantrok jeung tanah garing.
Ih, montong kalah ka lalang sudan kawas bolon ijun. Sing era tuh kukumis dulu, segitu cokrom nate. Pok-pokan Turangga, lain deui matak ngedatangkeun leuwih-leuwih amarah nabah ijun. Montong kalah ya capek si Turangga. Bah ijun kalah kana malang. Bari ngegentak ngurejat hudang deui. Pangaruh amarah nu ngabebela sagala kanyerina ngadadak leungit sama sakali. Kukituna geus teu ngangkekeun deui. Sarut bae manehna ngasupkeun jurus-jurusna. Eleh meunang kumangke cindekna ari kudu mundur mah. Tada teuing bakal wirangna mangkaning deukeut kalembur sorangan. Tada teuing bakal di era-erana ku urang tutugan. Moanya kolot-kolot eleh ku budak satepak. Atuh Turangga nu memang geus surti. Yen panarajang nabah ijun teh sasatna geus ngababi buta. Manehangan ukur mundur saeutik kitu we supaya teu bisa katepi ku peureup lawan. Atuh bareng jeung ngarandegna peureup Bah Ijun lantaran sasaranana jadi teu kahontak. Turangga kakara ngangkrodkeun sukatuhuna ngagunakeun jalan jero. Sedengkeun tenggelanana geus ngabarengan ngahiuk. Des! Pigeleng Bah Ijun hancak ku gerakan potong tunggal. Bareng jeung eta peureup kenca Turangga kesitnaker nyusul tepus deuk ngadagor cukang irung. Tapi kanyataanana Bah Ijun hojahna masih keneh aya. Manehna ngagentak luncat ka beulah kenca. Turangga rikat ngagilek ka beulah katuhu. Tapi Bah Ijun kesitnaker ngajoreratna ka gigireun Turangga bari ngagempurkeun peureupna. Turangga ngan ukur bisa mundur. Plos. Gempuran Bah Ijun goblos. Sarta leungeuna malagrang hareupeunana. Geus teu mikir dua kali. Heat. Des. Pigeleng Bah Ijun dihanca ku tenggelan kedet. Bah Ijun ngegerung bari badana ti jongklok. Bareng jeung eta rikat Turangga maju. Tuh, jiga burung Bah Ijun dihakan ku besetan tuur. Heat. Cedak. Cerah Bah Ijun seterusnya dihanca ku tenggelan kepeng. Toba. Akhirna Bah Ijun nepi ka ngoceak sarta bluk bae manehna nangkuban. Kakara ge Turangga nyeunghap kolebat. Kareret aya nu ngabarasat nujolna ti gigir. Turangga ngagentak ngagilek nyerong. Ari bre teh. Kanca dangu sadayana. Lamun seuk Turangga kurang-kurang cingeus. Geus tangtu beuheungna bakal beunang dihanca ku seuseukeut bedog. Nujolna ti gigireunana beulah katuhu. Ngan hadena we, kumanehna kareret satarikat ngagilekeun nyerong. Lep. Manehna ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput serta langsung ngejorelat ka beulah katuhu. Turangga ngegerok kaget. Bareng mireungeuh buka gawena. Nu tayalian tibah wanta. Kaget soteh. Kuteu kanyahuan datangna. Sarta na hati mana jolna. Kapan tadi mah sidik eueuh. Nu aya teh ngan Bah Ijun jeung Bah Remot. Nah. Pangunu reuwas. Pangijeng kami teh. Turangga. Oh deui. Bahwa entah ngahehe berkolebat we bedog nak disabet kendai. Hanya pogo we kaget mah wanta. Rajun teh wani ngan ngadodoho. Sing era atuh kukumis nusak itu jala tereng nak. Turangga na malam seret maneh nak nyabut siku-siku. Ya tram. Bedog bahwa entah dipapag ku siku-siku. Yuk tuh. Peureup kenca Turangga nunjel kana hulu angan. Bahwan tak ngahanyu. Cerelat. Cedak. Tajong kutawaringin ngahanca kana kagemplong. Bahwan tak saterusna ngagerung.
bari badana ngarampeol. Cedak deh, dihancak ku gempuran perit kencak ngahancak gado. Kebut bay, bahwan tak namru sarta bedogna meceleng kagewengken. Sedangkan Yuda nu harita keur padungdung jeung Bah Remod. Guanana masih keneh pada-pada lemor. Itu iya tacan aya tanda-tanda mana nu bakal kasoran. Sok sanajan guanana oge geus pada sili asaan peureup-peureup nu jadi labana. Tinggal jerot bantrok jeung sasaranana. Waktu Bah Remod ngadiuskeun deui peureupna. Yuda rikat ngarobah kuda-kudana, ngageser ka gigir ka belah kencak. Des! Pigelang leungeun Bah Remod dihancak ku gerakan rawe rantas. Tapi rupana mah Bah Remod masih keneh tahan. Manehna rikat narik deui leungeuna, bari ngagilkeun badana nyerong ka belah katuhu. Strong! Manehna maju bari ngasupkeun tunjelan tuurna. Nu maksudna deuk ngepeset huangan. Tapi Yuda saeutik oge teu kapalingan gerak. Mena rikat ngegerakan dengan katuhuna. Tuh, kontan. Gerakan tuur lawan digagalkan ku tenggelan kepang. Bareng jeng eta, seberut. Bareng kenca Yuda ngadius dek mepeg cukang irung. Oro kaya. Bah Remod ngegentak luncat nyerong kabelah katuhu. Bari ngabadugen siku kencana dek ngehanca careham. Tapi Yuda ngegentak kembalirkan pengetna. Kilak, manehna malik. Kerelat, luncat ke harip, bari ngehembatkan tenggeran leun kencana kagigir. Cedak! Tersalah deui ngehancap punduk. Nan bae, Bah Remod daya tahana tetep masih keneh tagen. Digebuk punduk teh. Manehna kalah kangge gentak malik 80 derajat. Sajalan jeung gerakan peureup katuhuna, nu tersalah deui ngecedak kana palipisan. Sarta, samemehna Yuda bisa ngawasa di dirina. Bah Remod ngegentak nyampek bari jeng nyeredekin badana. Hiuk, cekuk. Bari katuhuna nyayang karena beteng. Yuda ngegerung. Beteng karasana ngelok. Sarta mekanana ngedadak engap. Gus gitu, hiuk. Bah Remod nubalah kencak deka bentur sirah. Tapi Yuda, sana jangan kerengadadapan kanyeri. Manehna masih keneh bisa ngawasa dirina. Lep! Ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput. Gelat. Manehna kagigirin Bah Remod. Bari langsung nyamberkeun ramo-ramo katuhuna. Ngagunakeun jurus colok. Ceres. Dua ramona teu salah deui ngagabres. Karena sela-sela tulang igana. Bah Remod ngoceak. Bari badana ngajengkang. Seret. Ramo-ramo Yuda ditarik deui. Anak burial teh. Getih nak ngalembereh. Dina tapak ramo. Ngabasihan baju kampret na Bah Remod. Tapi sanajan gitu, daya tahan Bah Remod masih keneh ketagen. Sakitu sasat na ges boborot getih teh. Manehna masih keneh bisa wajah. Harita oge, rikat suhu katuhuna ditarik sabeak na katukang. Nunga jadikan, kayan badana semu-semu ngarendek, sarta doyong kaharep. Anak heat teh, tenggelan kepang leun katuhuna nyempong tigigir. Ngabarengan ngang serut dan sukat nuhu kaharep. Bari jeng ngagilek na badan kebelah kencak. Wogu we, anak cedak teh, ges teu bisa disanggah deui. Tenggelan kepangna mener pisan ngehancak kana bincurang Yuda. Aduh, Yuda kontan ngoceak. Lantaran sukat nuhuna asap potong. Sarta badana nepi ka ngagigeg semu-semu ngarempeyak. Rasa gendel, amal secaing. Bah Remod nyorowok, pinuh ku nafsu. Berhiuk, berip kencana nyusul tepus dek ngehanca beteng. Ngan bae, Yuda masih keneh bisa ngawasa dirina. Seret, suku nu masih keneh karasana. Nyenyautan teh, kumanehna ditarik ke tukang. Hiuk, des! Pigelang leungeun Bah Remod dihanca ku gerakan rimbas. Bareng jeng eta, berip kenca Yuda ngediwus dina kacepetan luar biasa. Tuh! Tersalah deui nyayang kana palipisan. Bah Remod ngagerung bari badana ngedangheuh ka tukang. Bareng jeung eta, gelak, cedak. Nampar suku Yuda nyusul tepus ku gempuran tajung kutawaringin. Nu teu salah deui ngahancak kana dada. Bobak. Akhirna Bah Remod ngeceak bari badana ngegeblag ka tukang. Langsung nangkarak bengkang. Nusa terus nak gegerungan.
Ari bah ijun kanca. Nuker waktu tadi ngajajapang nang kuban. Dina waktu ngorejatna deui hudang. Lain deui ngarasa kageta. Bareng mireng bahwanta jol aya di dinya sarta pipiluan padungdung ngayonan turangga. Tapi dalain mangsa nak tatanya. Percelege deui ari sebut bae bah ijun narajang ka turangga babarengan jeung bahwanta. Bari jejeroanana mah lain deui ngarasa bungahna sasat aya nu ngabantuan. Sedengken turangga nu harita deuk ngagempurkeun dampal sukuna ka bahwanta ku gerakan tajong kutawaringin. Barang manehna ngaret tigigireun belah katuheunana aya nu ngajorelat. Ngagentak turangga narik di sukuna ngabarengan gilekna awak ka belah katuhu. Memang teu salah bah ijun keur nyeureudeug bari ngahembatkeun gempuran peureupna. Ku kituna tengah lobakeun dimikir, lep. Turangga ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput. Geus kitu, curelat. Manehna kabelah kenca. Notogen peureup katuhuna bari nejehkeun suwe kencana ka tukang. Tuk-tuk. Dua sora meh bareng kadegena. Dituturkeun ku dua sora nu ngagerung babarengan. Bah Ijun kabeunangan iga burungna sedengkeun bah Wanta sirahna pisan nu beunang dibentur ku dampal suku. Tapi sanajan kitu, guanana kalah keting salebrut narajang deui babarengan. Nutu merapna katurangga. Rekat ngasupkeun suhu katuhuna ngagunakeun jalan jero. Ngabarengan gerakna dua leungeuna. Tuk-tuk. Dua pigelang lawan-lawana sekaligus benang dihanca ku tenggelan kepang. Leungeun kenca katuhuna. Geus kitu, gilak. Turangga nyerong ngenca. Pikeun nyingkahan gerakan leun kencana bahwa anta nu deuk ngabentur sirah. Tuh. Tenggelan kepang leun kenca turangga jadi ngahanca punuk bahwanta. Sedengkeun suhu katuh turangga dina gerakan tajong kutawaringin. Sadiat naker dikejutkeun ka tukang. Cedak. Teu salah deui nyayang kana beuteungna bah ijun. Oh. Dua sora kadenge deui ngagerung. Ngabarengan ting gadebutna badan-badan bahwanta jeung bah ijun. Mun bahwanta ragragna nangkuban. Bangusna pisan nu pangheulana nyunghid kana taneuh. Sedengkeun bah ijun ragragna nangkarak bengkang. Kuluna jol-jol meunang hadiah we sagde nog soang. Bari duanana oge kontan pada-pada gogolok-gokan nyebrotkeun eusi kadutna. Tapi nya kitu kanca numata kagetna teh. Teu kalis ku geus ngajaloprak. Bari itu ieu pada babalongkengan. Duanana ngageuntah karudang deui. Sarta teu antah parah deui. Sabeut bae duanana ting hariuk ngadiuskeun peureup-peureupna. Sakitu masih keneh rembay cimata. Bari dina masing-masing kumisna loba nuting arayun. Bubuk-bubuk urut nu tadi dikaluarkeun ti jero beuteungna. Sigana teh geus ti ditoleh ieu. Ditempokeunana teh peta lakuna anggur kalah ka beuki garang. Teu beda we ti bagong bayangan. Bersihan heula deuh lah tuh. Eta kumis teh digeuleuh kitu lah. Kaditu sarbeu ngeut heula. Turangga ngahehe jeung seurikeun bari rikat manehna jingkrak ka beulah kenca nyingkahan penarajang. Keun kakuringkeun. Si cekerem teta sahulu kilanceuk. Yuda nyorowok berjurelat ka hareupeun bah ijun. Mena harita geus nganggur lantaran bah remod tacan bisaeun hudang deui. Nyakop atuh Yuda. Ari deuk dipileuleungkeun mah. Turangga nembalan. Bari leup manehna ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput pikeun nyingkahan panarajang lawan nu harita geus ngadius deui. Los. Gempuran peureup bahwanta ngegeblos. Bareng jeung eta hiu tuh. Peureup kenca turangga nyayang kana luangan. Bahwanta ngagerung. Bari badana ngajurung kunung semu bengkung nahan kanyeri dina angenna. Jergeg. Manehna maksakeun mundur lalaunan. Kabireungeuh nu jadi lawan geus ngadiuskeun deui gempuranana. Tapi turangga saeutik oge teu pisan mereka sempetan. Ngagendak manehna nyusul tepus ku jalan ngangsorotkeun suhu katuhuna ka hareup ngagunakeun jalan jero. Geus kitu gilak. Manehna malik ka beulah kenca ngarodon jeung gerakan peureup kenca nyodok di handap. Tuk. Teu salah deui nyodok ka kemplongna bareng jeung eta. Leungeun katuhu turangga geus ngaheat. Cedak. Ngahancap punak bahwanta ku tenggelan kepang.
Deui-deui bahwa antak ngagerung bari panona ngaburileng kaluhur teu beda we tinu keur mulan. Badana teu ujug-ujug ngagebut tapi ieu mah gagal leongan heula siga langlayangan nu kurang angin. Atuh dina terus ngagebutna tuluy we ngusak teu usik deui. Ukur kadenge sorana humarurung lir numuriang keur nirisan. Sedengkeun Bah Ijun nu harita ditarajang ku Yuda ngagentak manehna narik digempuran peureupna nu keur waktu tadi diancokeun pikeun ngadagor sirah Turangga. Geus kitu sret sukatuhuna ditarik sabehakna ka tukang. Geus kitu kilek manehna malik ngatuhu ngabarengan ngangserna suhu kenca ka hareup. Lol peureup Yuda nyampe. Hiu des pigelang Yuda geus teu bisa dicalametkeun deui dihanca ku tenggelan kepang. Bareng jeung eta hiu peureup ka tubah Ijun deuk ngabentur palipisan. Rokaya Yuda ngagentak ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput. Geus kitu kilak badana nyerong ka belah kenca bari jeung narik suku kencana ka tukang sarta teu antaparah deui ngan habek bae binturang suku kencana Bah Ijun dihanca ku tenggelan leuweun kenca. Sedengkeun leun katuhuna ngadius ka hareup sarta teu salah deui. Cedah. Kekemplong Bah Ijun beunang digempur ku peureup buleud. Bah Ijun ngagerung. Nyeri ku itu ku ieu. Bincuran asa potong sarta kekemplong asa tobros. Sarta teu ngalobakan di pamola. Ngan kebuat bae manehna namru bari sungut na ngabudah. Kudu nepi ka kitu sugan. Kakara karasaeun uyah tarasina. Yuda ngagerendeng. Bari manehna ret ka Turangga. Nu direret nyerengeh, heg manehna nyampeurkeun. Sabet keur kitu kanca. Bah Ijun geus ngagurinjal deui hudang. Sugan teh deuk aya deui hojahna ngalawan. Ari barang-barang bae manehna lompat ti babaranting muru kalemurna. Sedengkeun Bah Wanta jeung Bah Remod nu harita geus cingkaruneang hudang barang mirengeh Bah Ijun ngabecir bibit deui bae duanana naruturkeun ririkna notog-notogeun maneh sigana teh geus teu ngurus di kaera asal salamet teh nyaan. Yeh nepi ka kituna. Kalah kehaget we kaos nu heueuh. Turangga bari neuteup kana keur ngabalecir. Nya. Aya-aya deui we sesegelan teh. Keur rusuh-rusuh ngadon papanggih jeung Bah Ijun. Ah, di dieu beureun nya lemurna teh. Yuda bari ngaret ka Turangga. Nya, moal salah urang dieu. Dasar we kudu ngalobakeun waktu. Nya bener juga. Kawas nama panasaran we mun teu panggih jeung halangan harungan teh. Turangga ngahaminan sarta pok-pokanana teu beda we tinu ngarasula. Nya hayu atuh ah. Mangkaning jauh keneh anu dituju ieu teh. Yuda saterusna ngajakan deui init pikeun nuluykeun lalampahanana. Nya eta deuk malur Sawitri ka padepokan Dungus Maung. Kanca dangu sadayana. Ari Bah Ijun jeung nu duaan kanca. Sanggeus karuhan lawan-lawana teu terus ngudag. Kakara lalumpatanana areureun. Gek dariuk sisi jalan satapak handapeun tanggal kai. Moal waka langsung ka lembur. Lantaran deuk ngareureuhkeun heula kacape. Harita teh napas-napasna maning haregak balas lumpat setakar kebek. Bari renghap ranyug. Bah Ijun mah terus bae wah aeh ka Bah Wanta. Bakuna mah nanyakeun dumeh manehna ujug-ujug aya di dinya.
alusna teh meneran pisan dina waktu manehna keur padungdung jeung Turangga. Puguh, kuring teh dek ngajak nganjang kabai ijun. Nyata kesel aya di lemur teh. Kabeneran we ari anjok galbadinya ngadon disampakeun nu patalak. Sugan teh tadi nama lain abah. Bahwan tak mere keterangan sakadarna. Ari abah atuh tadi teh di kamarana geuning babarengan jeung Baremod. Wadeuk ka Kerasari atawa deuk ka Kuring di Cihau. Bahwan tak nyerita deui bae rutret kaduanana. Ih, pugu deuk kantorkeun Baremod. Mentas nganyang ti Kuring. Ari nepi ka jalan. Bet ngadon bandrok jeung Turangga. Wah, kitu. Wah, maranehna teh ngajawe deuk ngajorag ka abah meureun nya. Bahwan tak nanyakeun. Ah, taksiran kuring lain. Mun nya ge kitu maksudna, pasti manehna terus ngudaga dieu. Lain-lain, kumaha-kumaha geus aya bejana di Kang Janawi? Bahwan tak? Bah Ijun saterusna nanyakeun Bah Janawi. Ujaya tatacan. Numata kuring ayeuna ka dieu ge. Sugan wae ka itu ka Bah Ijun. Geus nepi bejana. Wah. Tarua wae tacan. Ayo lah, ayo nama urang ka imah. Kayak di situ urang ngobrolna nulih panjang. Bah Ijun bari jungceng kat tina diukna ngajakan init kanuduaan. Tapi pan Baremod mah deuk bari ka panajana tehnya. Bahwa tak ngareret ka Baremod. Wah, mah tulus. Kuriak pasang rok deh jeung si Turangga. Engkewe deuk balik mah urang bareng jeung Bah Wanta. Nya, mending kitu we lah. Engkewe bareng. Bari tongkoh kuring supaya batur. Tetela. Berat si Turangga teh. Samborong Kang Janawi boboleh. Bah Ijun ngagerendeng bari leumpang. Lain si Turangga sanyana mah nu berat teh, tapi akina. Iya sababna nu mata Kang Janawi ayeuna incah deui ti lembur. Kawasna Kang Janawi teh deuk Minangsaraya kana sejen. Bahwan tak ngebrehkeun pamanggihna. Dah. Tapi jeuk rasa kuring mah. Moal. Mulaikeun Kang Janawi Minangsaraya kana sejen mah. Paling-paling meureun deuk meuseuh deui elmu panemuna. Banyak itu bisa. Ngan ka mana cenah nyungsina teh? Urang mah kapan teu dibere nyaho. Bah Remon mairan. Tapi manehna bari terus ngahulam. Nyeta dina lebah dinya nama Kang Janawi teh teu daekeun brukbrak. Pikeun kuring mah. Jadi rada-rada meneg mahayong deuk ilubiung kana urusanana teh. Mun nya eta deui. Kabita ku pakarangna si kuningna. Asugan we bisa ka pemilik ku urang. Bae Ijun bari ngareretan batur-baturna. Eh, geurah. Na mah dipenta kitu ku Kang Janawi. Kawan cenah manehna oge sakitu. Tatorosona hayang bisa ngamilik si kuning teh. Bawaan tak kawas ngajug-jugan hate Bah Ijun. Hai, janji nama. Apaan gitu? Sahawai lu bisa menang kenana, nyaitan lu bakal kami milikna. Atawa, munti itu diundi. Yah, udah sang sih, kuring ngebah. Dan tanda ngari Kang Janawi teh ya. Kapan? Urang terus nyaw, adat pangadat anana. Ya memang teu salah. Dalam mun seg benang teh, nya urang mah pasti we bakal ngalomot curug. Numadak lamun seg beunang ku urang teh ah kudu dijempe we paling urang we paling-paling urang undi we ku urang tiluan. Nya bener kudu kitu. Ngan rada susah teh hayang meunangkeun si kuning teh. Deh. Terang-terangan hayang rebut mah ya pasti mau hasil. Cikeneh geuning
kumaha kurang-kurang nama kalah ka urang tiluan nu bakal binasa bah remot ngebrehkeun pamanggihna nya. Tapi kapan ari ngaran-ngaran jalma mah aya apesna moal mujur bae sanengna nya sugan we atuh bah teu kudu panok pangarepan ngan sabisa-bisa si Turangga mah kudu didodoho anu dimaksud teh ulah dibawa galungan heula lantaran pasti urang bakal kasoran kitu tah mun bisa mah lol cekek bae kade sina ulah bisa menyat deui bah ijun setengah nua gedean hate oh nya nya bener kudu kitu kakara beres bah wanta nyarita teu kebat lantaran geus anjog ka jero lembur maklum ku kitu teh mah sahanteuna loba jelema teu hade kadenge ku jalma sejen anjog ka imahna bah ijun bus tiluanana arasup seterusna derbae ngadarongeng nuluykeun sawala tadi tapi nya kitu dina nyaritana teh teu sirikna haharewosan bisi kadarengeun kunu sejen dinten teu oge nukeur dibadamikeun teh sasatna lain perkara nu aya mangpaatna tapi sabalikna nyaeta tina bakal ngarugikeun ka sasama malah leuwih ti kitu kapan ari kahayangna ieu nu tiluan mah Turangga teh kudu bisa disampurnakeun ulah sina bisa menyat deui. Kanca dangu sadayana. Ayana Sawitri di padepokan Dungus Maung teh. Pikeun Amu Darmi jeung Suminar mah teu beda we ti cucuk nu nancep dina bibir panon. Nungtun ka paur, nungtun ka nyeri. Bari maranehanana teu bisa naon-naon. Ngan ukur bisa ngaronghep narik napas. Gambaran hate nukeur ngandung rasa katugenah anu pohara. Tincak polah jadi asa sekararagok. Lir dihadang kupang halang. Numata kabuntukeun maksud. Mugageun kalakuan. Nu akhirna ngadatangkeun hareudang sarta bayeungyang. Rarasaan ngabarung sinang. Kumadeuk teu kitu atuh. Ku ajaman mah. Ka Sawitri teh hayang akaya. Hayang puas nyiksa. Minangka meupeus keuyang. Pikeun ngabudalkeun ka nyeri hate. Tapi kanyataanana teu bisa kalaksanakeun. Sawitri teu bisa ditoel-toel acan. Kumirah bet kalah ka jiga nu didama-dama. Malah kapan pokna oge. Teu beda we tinu ngancam. Sing saha nu wani-wani ngaganggu Sawitri. Kudu daek nyang hareupan manehanana. Atuh waktu Amu Darmi jeung Amu Darsih mentas bantrok jeung Turangga tea. Lamun pecutna teu karampas mah, hal ieu teh teu perlu didongengkeun ka Mirah. Kateuteu ari matak nandangan kawirang bae. Tapi lantaran ngarasa bingung kudu kumaha ngasongkeun alesanana ka Mirah, nya kapaksa bae ku Amu Darmi dicaritakeun sabalakana. Yen manehna katut Amu Darsih mentas patelak jeung Turangga sarta pecutna beunang karampas. Ogoh we, tumerapna ka Mirah nepi kareup geuneuk rai pias. Barang hadenge yen pecutna aya nu ngarampas. Mangganing eta teh beunang disebutkeun pakarang andalanana. Nya ku pakarang eta pisan, manehna geus bisa ngaragragkeun pirang-pirang lawana. Ngagugu ka hayang hate mah, indungna teh dikumahakeun boa. Tapi nya eta Mirah teh masih keneh ngabogaan temah wadi. Dedaekeun ari ngambek bener-bener mah. Ieu mah kitu we. Ngan ukur bangkenu
bari ngan hanaha. Tapi amarahna tetap we teu bisa ditahan-tahan. Nuantukna Amu Darmi nu dipake bahan pameupeus geuyang. Beak bersih kumirah diseukseukan lantaran dianggapna pamawana. Dicacakan lamun teu diajak-ajak ku Amu Darmi mah indungna teh moal init-initan. Heg we bentrok jeung Turangga nepi ka pecutna beunang pisan karampas. Nya ieu pisan sababna numatak Amu Darmi jadi ngabarung sinang. Kamira hatena jadi beuki malang. Tapi ari deuk dilawan tay untupan. Geus kanyahoan wewesena lain bantrak-bantrakeun. Ongkoh deui nu kudu diragangan teh Amu Darsi. Canteuna lamun manehna bentrok jeung Mirah, Amu Darsi oge pasti kabaud. Bari basa kaciwit kulit kabawa daging. Kukituna cicingna didungus maung teh geus mimiti ngarasa teu betah. Ngagugu nafsu mah geus hayang kencling bae indit. Rokaya lain deui ngarasa bingungna. Naha kamana nya kudu nyungsi? Lantaran geus tangtu manehna bakal bantrok jeung Turangga. Cenah ngadadempes di lembuurna di Cihalimun. Sok asa mustahil. Upama ku Turangga henteu disusud. Nyumput di Cipangukusan geus tangtu bakal kapanggih. Kajaba lamun Sawitri dipulangkeun deui. Kawasna Turangga moal terus-terusan ngobrot kamanehanana. Sedengkeun ari Sawitri ayeuna bet siga nu senang-senang naker aya didungus maung teh. Memang nya ari lahiriah nama kacida ngarasa tumaninahna. Taya nu ganggu. Yang hareupan sikepna Mirah puguh sakitu deudeuhna. Teu beda we ti kadulur petku hinis. Ngan ari jeroanana mah tetep we nguluwut. Babakuna mah inget ka indungna nu mangkuk di lembur. Pasti ayeuna keur kacida susaheunana. Boa beurang peuting oge terus nyegruk nyeungceurikan manehanana. Kumanehna ayeuna geus bisa dipastikeun. Yen Turangga jeung Yuda tangtu keur nareangan. Beuki komo barang ngadenge dongengna Mirah. Nu cenah mah Amu Darsi kungsi bantrok jeung Turangga katut Yuda. Malah pecut napisan nepi ka karampasna. Geus aya sababaraha kali manehna nyarita ka Mirah supaya buru-buru dipulangkeun deui ka lemburna. Tapi unggal di kumahaan oge Mirah teh taradaekeun nembal sakecap-kecap acan. Minangka ngajawabna teh ukur ku ngagelenyu bari teu weleh neuteup. Geus kitu sok leos bae ditinggalkeun. Deuh cacakan lamun nyaho jalana. Manehna teh geus tangtu bakal ngabalecet kabur. Ari deuk naragal terang-terangan supaya dianturkeun deui ka lemburna. Lain teu wani. Ngan manehna teh samata-mata ngaragangan dirina Mirah nu sakitu nyaheunana. Teu luas ari kudu ngaraheutan hatena mah. Lantaran ku manehna karasa cacakan lamun eueuh Mirah geus tangtu boh Suminar boh Amu Darmi bakal ngalakukeun naon-naon nu dipikahayang ku dirina. Saperti dina poe eta Mirah teh jeung Sawitri keur guntrang we handapeun tangkal buah pipireun imah. Sedengkeun Amu Darsi keur ngobrol di tepas jeung Amu Darmi di baturan ku Suminar. Boh nu di tepas, boh nu di pipir. Dina ngadu caturna teu sirikna haharewosan. Aduh, kanca.
cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.